urang deui sareng Mang Imo kiwari urang sajak sinuka Sunda rekaan teh harita ulah hilap pamirsa pangrojongna like sareng subscribe-na atau subscribe sumangga nyanggakeun sajak sinuka Sunda rekaan teh harita kiwari song. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan nyebat asma Allah subhanahu wa ta'ala ya demi ya mukmin. Nu maha beunghar ku kawasan aya tanding Nuruh agung cahaya Bismillah jadi wiwitan nuju Gusti Rangtayuan manusia di alam dunia. Sumangga wilujeng nyaksen son lahila pamirsa pangrojongna like sareng subscribe atau subscribe atur nuhun sumangga nyanggakeun bulan intut na hari semu pumbung siga nu bingung bentang ge taya nembong kuring sono ka hiceuk geura atuh heuk atuh kuring teu sono moro sorot teukeutna kuring teu kuat sono lindung seukeut kiceukna angin hiliwir anjeun ku meungeut pagi pageuh mungkut pinuh kadeuh hiliwir anjeun meudeun halewas maperasa ngupunggara lahila pamirsa pangrojongna like sareng subscribe-na nu tos subscribe hatur nuhun urang lajengkeun hei halimu geura nyingrai geura nyingka geura angkotkeun kuring jeung manuk sangkan pajonghok paadu teuteub hei bentang hiap atuh ngarah urang gancang wano hiap atuh ngarah angon kurasa bobo rasa sono hayang dicombo kalangkung bet jadi mindo Beuting beuki simpen halimun bet hararese
hese nyingrai hese ingkah siga ngahaja mata kuliga. Hei angin, bedaskeun kawas anjeun, sapukeun lalang se halimu. Sina nyingrai sina nyingkah haryanu, bulan heuk sieun pundung. Ingka ganti janari, dangding hariring jadi karisi. Haryanu halimu, buatku kekeh teu meresem, buatku kekeh teu bisa dirayu. Rasa ngagedur di jero kalbu, ngabatu jadi hanjelu. Kasono kapegat ku mangsa, katresna kapahung bayi. Kedal harapan jeung cita-cita, penting hareup ulang pasti nyang hareup. Bentang ngaliuk luak liuk merek iceuk anu geugeuh. Nyaangan kuring jeung bulan purnama dina sugema. Purnama dina asih keuteupna. Sono tutup dudukna. Alhamdulillah, hatur nuhun pamirsa tos ngiring nyakseni sajak silokan teh karya teh Anita Ahmad. Wahila pamirsa pangrojongna like sareng subscribe. Nuta subscribe hatur nuhun hatur nuhun. Diantos sajak salajengna. Cak